Tamu sumping. Gelo. Ah, kan gelo. Aduh, Assalamualaikum. Nah, sini. Assalamualaikum cenah Kang. Assalamualaikum. Assalamualaikum cenah. Saha nu leungit kalkung? Hah? Oe arek dagang obat. Eh, Obat naon deui? Oe arek dagang obat. Nah, suara nu gelo. Hah? Di dieu. Oe, Eh, Kang Cepot. Uy, Oe di luar saha di jero? Eta di luar si Leisya ngaran. Ah, nu di jero heula saha? Dewek. Nya, Ah, bawa we ka dieu babawaanna mah ka jero. Oe rek dagang obat. Eh, jadi ceu barang bawa henteu. Tuh, Jadi ceu barang gubuk ka dieu teh. tuh. Atuh balik deui we si teh. Saha di luar euy? Oe, koyaya, Saha? Koyaya, Koyaya. Koyaya ti nagara Sasako. Ke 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 ke. Asa inget euy da. Hayya, sasampayang pamoya, lamun hujan di jahitan. Iyo, bangsat popoean geuning. Heeh. Oh. Lamun teu di jahitan mah diseuseut deui. Saha cik, saha cik, saha cik. Ke ke ke. Ah, Kan panto, panto da bukakeun heula si teh. Eh ho, nya make panto, aduh. Balik pantoan si teh. Korosak goblok. Hayya. Muka pantona euy. Da teu make panto. Ih, moto ngabohong ka penonton sia teh eueuh pantoan eueuh. Ho, paingan tadi oe datang langsung ka ciri. Ya heueuh da eueuh pantoan atuh. Ah, paingan atuh. Ya penonton teh ulah ditipu wae euy. Ya. Jujur sia teh eueuh panto eueuh. Ho apan umpamana. Ah eueuh eueuh umpama-umpama dek mah eueuh. Jujur dek mah ibarat-ibarat Oh. eueuh pantoan eueuh. 有生我有进来了，我进来了，怎么？东方光阳生活，是我动作啊，长啊动，东坡是我，其实我有这么东方光这么。 Akang kaharti teh akang. 东方阳生是我中有是我东东有这么，东方有是是我有这，中我这么。 Oh, atuh da karek gecep atuh. Oke, lamun geus panen dibere ku dewek. 哇，东我是我的对我是我的我中我是。 Eh, moal daekeun dicandung si Amu mah mungeun. 当当当初我是我这么的，我有你吃了半呀。 Heuh. Dewek ge ngarti ngan da si Amu mah lemari doeun atuh. 中王阳生我中我啥我是我我你别偷懒。 Kecuali tah lamun dipangmeulikeun cenah ieu ieu Honda Brio gitu. 哎呀， Heeh. 好像我是我。 Aya, oh kamari beak ku cekak. 哎呀， Heueuh beak ku cekak nu hiji deui mah geus dipeuncit tuh ku aman dipeuncit teh jeung ramona tuh raheut. Sanes hayam, sanes hayam. Naon atuh? Hayang lah sholat. Eh, adan gug terus. Dari akang atuh hayah cenah akang. Aduh, Kang Cepot, sono oe teh. Komo we ya cag cag. Tadi dagang obat Pak Yus. Oi oge dagang obat. Obat naon? Ngan dina ngagunakeunana beda. Kumaha tah? Anu tadi mah cai tuluy dileueut, tak oe mah obatna obat tempel. Koyo meureun koyo nya koyo. Obat tempel. Obat tempel, lamun Kang Cepot nyeri suku ditempel dina suku hilang suku. Ah, atuh. Lamun Kira, Kang kira. Cepot, hah? Lamun dewek nyeri suku. Heeh, ditempel dina suku hilang suku. Nyeri awak tempel dina awak hilang awak. Lamun nyeri sirah nyut-nyutan jeung nangtung bumi alam asa muter tempelkeun dina sirah hilang sirahna. Arek Sudi teuing cenah. Moal ge payu dagang. Obat naon ya ya? Pangaos murah teu kedah ngajual sawah lamun Kang Cepot arek meuli obat abdi. Murah cenah akang daek teh. Murah pisan jabaning balik di bekelan. Alah. Ngan mimiti pertemuan jeung oe eta obat tempel ditempel dina sirah. Oh, astagfirullahaladzim. Itu berleungit sirah aing. Obat naon sih teh? Hah? Beda we atuh batur jual. Pak Yus jual obat mah nya oe teu jual obat. Oh, sok panas barana aja ya. Teu oe ka dieu mah yang diajar nyanyi. Nyanyi. Heeh. Terus nu becus wae ah. Apaan diajar? Udah ajar guys sora gitu mah tidak menya namanya koholia. Bisa oge lagu-lagu Sunda atuh. Ieu Yaya Dupi Yaya gaduh garwa teh saha? Eta teh ku abdi teh malan. Jawab nanti ku ieu mah saeutik we. Kunaon tah? Botol. Botol. Heeh. Lamun abdi ngajawab lian ti eta? Lalang kaluhurkeun botolna tah gelas tah, gelas. Oh. Tah gelas. Gelas. Oh, lamun lamun lain ngajawabna kok gelas. Nyebut gelas? Moal dibere duit. Aduh, enteng pisan euy ka kita, enteng pisan bener. Ya, tapi kan kudu gelas sih hungkul. Nah, pira ge kitu nah teuing atuh. Ya. Usaha mah kumaha we atuh. Sok we ai ku butuh mah da nanaon ge sok. Ada enteng nyebut gelas hungkul mah kok. Heuh atuh. Lamun sok kudu abdi ditanya. nyebut gelas duit menang. Siap. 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 Ya. Siap. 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 Sok. Atuh heula atuh heula. Sekedap mungkin waktos. Sok waktos pasti. Manggeus. Atuh siga nu setep sia mah. Ya ya waktos mah abdi bade atoh teras. Jawab. Ya ya. Abdi ngajawab naon? Bulan heula. Oh, bulan biasa. Kan kalau bah ditanya nu inti, heeh. Namanya gelas. Siap. Sok. Ya ya. Bulan. Yaya teh boga anaknya. Muhun. Saha anak Yaya teh? Gelas. Gelas 50.000 bikeun dalang. Tuh asli euy. 50.000. Sok keker. Keker. Keker ku Yaya besi pajakeun palsu. Nu anyar teh mah. Nah, kacamata nama pakai kacamata hideung. Mana? Ah nah, kacamata hideung sekolah bener. Sok. Sok. Gelas 10.000. Sakali nyebut 50.000. Heeh. Sok nu kadua. Asik, asik. Ya, ya. Bulan. Ari Yaya boga pamajikan. Ih, konten atuh. Ari pamajikanana saha? Gelas. Gelas. Gelas? Iya, gelas. 100.000. Ah. Tuh, bisa pajarkeun palsu. Kela, sok. Kela ieu anak pamajikan. Heeh. 150. Aing keur neangan pamajikan mah 150 cukup. Cukup. Loba keneh duit mah. Sok lah, mun kitu mah. Bae. Heeh. Nah, di gitu usaha mah kitu we teu kudu hese. Oh. Deui nya puguh we atuh. Aduh teu puguh mun atuh. Jadi ada yang da tekop di mimitian sok tuluy nafsu. Tuh, bos tahu ge kabitaeun. Nya, bos tahu mah kedah ngadamel tahu heula teras diical hayang duit. Ieu mah teu pira nyebutkeun gelas. Gelas. Keluar. Keluar duit. Sip. Sok. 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 Ya, ya. Kulan. Ari Yaya cenah bejanya pernah merkosa. Tapi eta teh merkosa naon eta teh? Gelas. Aduh uyuhan. Merkosa naon ya? Gelas. Aslina? Asli. Aslina? Gelas. Merkosa naon? Gelas. 50.000. Asik. Cacakan merkosa gelas 15.000. Komo lamun merkosa botol. Jika nama wah 150 mah di tangan. Karek sabaraha eta ya? Ye nemen nope. 200. Sekali deui ya. Sekali deui ya. Aduh, ulah tepi ka merkosa-merkosa kitu ah. Moal, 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 moal eta moal. Rada risih. Yo. Daek ditanya deui. Daek atuh puguh we. Duh, meuni sumanget. Atos atoh heula, atoh heula, atoh heula. Yuh, yayanya dek mah ka yaya teh lah. Lah, koh yaya kulan bade naros wios nya sawios. Bade diwaler moal nya puguh we. Bade diburuhan da atuh ieu teh bade wios. Ta eta anu pokok nama. Tah ieu patarosanana. Naon? Dupi yaya kepungkur cenah kantos dina boolna teh nongtot. Tah nongtotna teh naon teh nu nongtot teh? Gelas. Gelas? Iya, 100.000 lagi. Bikeun dalang. Waduh. Lain 100 sama 100. Kumaha lamun diparengkeun urang nongtot gelas rek kumaha tuh. Kacipta nonton bool we ge sakitu ripuhna. Komo lamun nonton gelas. Menyerek di ubaran ku bedil angin. Amit teh. Heeh. Aya bencar ku bencarna kabeh jeung kabehanana. Tah. Kurang keneh. Aya bahan paburas eta atuh. 300.000 eta 300. Nya hiji. 300. Tah. 2 3. Ade sok. Hitung. 3. 300. 300. Sok. Ieu kakarak tepi ka gelas. Karek-karek gelas. Tapi nilainya cepet tertinggi tah gelas mah. Heeh. Jangan kacipta paburas eta. Tah ieu nu ieu nu terakhir pertarosan mah. Gede ieu mah ya. Gede bisa di mah. Gede atuh. Aduh. Oh. Nah, ke urang sakedap bade atau mangga, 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 mangga. Kempap aing hayang nurutan atau nu merena atau komo abdi nu diberena. Sok. Heeh. So, ancap si Omen mah ngedul. Ieu teh duit teh nya oge nilaina 300.000 tapi perjuanganana. Yo, oh, nonton gelas. Tidak bawa nonton. Merkosa gelas. Heeh. Geus anak gelas. Heeh. Anu kanyeri mah nya eta eta nongtot gelas aduh. Alah euy. Ieu ieu pertarosan nu gede ieu mah yeuh. Ya, siap. Yo, gede duitnya ge. Siap lebih gede. Siap ke dalam, siap ke. Ya, ya. Kulan. Ya, ya kasep eh. Tentu dong. Aduh, euy. Aduh, Yaya mah meuni ih meuni ganteng. Ih, asik. So sweet gitu loh Yaya mah. Aduh. Abdi bade naros. Mangga. Ya. Kulan. Eta teh artos nepi teh sabaraha? Ieu 300. 300. Tina ladang nontot gelas. Tah, epot bade naros ka Yaya. Sumuhun mangga. Ya, eta teh artos 300. Muhun. Tah, patarosanana. Ya. Kuduna ageng di atasnya. Ya heuh gede atuh. Ya gede atuh. Mohon. Ya. Kulan. Mending pilih artos nu 300, mending milih gelas. Jawab. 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 Kumaha teh? Mending milih duit, mending milih gelas. Naon? Gelas. Deket. Bawa tah, anjing bawa. Alah, tepuk tangan buat Koyaya.